ngan kade ulah mamawa kaula hiji eta ulah buah nyiwit kulit kemawa daging kanu jadi guru kaduana lamun anjeun keukeuh peteukeun hayang kawin ka Subadra ti mimiti ayeuna poe ieu jam ieu menit ieu detik ieu anjeun geus lain deui murid kaula eureun jadi murid aing. Tempoho bantuan like, komen, jeung subrek ya. Subrek dukung kreator-kreator Sunda kudu maju. Yang kolot sedangkeun Ari Raja teh kudu ngabogaan pendamping. Ari Raja kudu ngabogaan prameswari. Satu. Sedangkeun kaula parantos puluhan tahun kaula teh acan gaduh bojo. Hawatos ai nyarek iraha atuh anjeun teh. Ta ayeuna waktosna kaula bade balaka ka salira yen kaula teh hoyong kawin mah guru. Balai nikah timalan bagja. Dina waktos kaina kaula teh nyungkeun widi ka salira. Dares urang ka salira wireh kaula teh aya maksad bade garwaan maha guru. Aya maksad kaula bade garwaan maha guru. Atuna lain ti baheula mohon kula ieu waktu anu ditunggu-tunggu ti baheula diantosan ti baheula dianti ti bihari bagja pati baula geuningan murid kaula teh normal seperti jalmi biasa balai ngajatuh krami bagja balai nikah saurat nanti Gusti maha guru bagja tadina mah hariwang bisi boga murid teh bogoh ka lalaki bisi manul naon teh basa kiwari teh LGBT ta eta LGBT naon LGBT teh ai juga teh BPJS sanes kesehatan teman bagja ka urang mana bade garwaan teh kasep murid kula anak ini nah ka urang cari sanes nah ka urang munyul sanes ka urang jalan kareta sanes ka urang jelekong sanes ka urang sindang sari sanes ka urang mangahang sanes ka urang cangkring sanes ka urang cigana sanes ka urang kulalet nah ka urang gamol di mana gamol teh mangahang tongo teh jalan sakit Bukit Mulia atawa ka urang Benyeng atawa ka urang Cihapit di mana deket Cari ya anu ke belakang ler seutir bedi teu di sekolah SD iya sanes kaula teh hoyong kawin ka urang dia bosen gaya nu kapake urang dia nah urang Cimuncang komo urang Cimuncang masuk makele makele kumaha lamun diajak ngobrol teh makele kamana le udah eta mah panginten tradisi nawe kitu benten dialek aya logat-logatna ciri khas kitu
hoyong kawin ternyata ka urang luar negeri. Yang nggak boleh. Balai nikah teh ka urang luar negeri. Leres. Ayang kasih mancung. Ayang ka non. Kode si Dodoi merenya. Kode ning Irak meren gitu. Ayang urang luar negeri. Ayang kasih mancung. Ka urang mana? Nyaeta urang nama urang negara Amarta. Amarta. Leres. Wah. Atau Amarta man negara tatangga. Tah eta negara tatangga. Negara sebelah. Tuh, itu dia mah. Usir dayeuh nate Indra Prahasta. Iya. Tidak bahas. Leres eta saha anu di kapalae teh nyaeta anu di kapalae ku kaula anu di kahoyong ku kaula daya sanes namina Dewi Subadra. Walah iya. Eta Subadra leres atunya kali Subadra anu di kapalae ku kaula di kahoyong ku kaula. walah iya. Subadra atuna mangga teh teuing ngan hanya ka ieu Subadra teh geus boga salaki. Amoy. Geus boga salaki Lalu saoge. parantos kagungan caroge. Keke maksudna teh kumaha teh rana sanes. Lain rana sanes masih kene dihukum, masih kene dihukum. Ai. Masih kena rumah tangga kuat. Saha salakina kakasihna Arjuna. Ai. Wah. Wih. Paketan nera Hamidanget Paketan nera Hamidanget Midanget ingkang kasauran raja. Ya ingkang kasauran raja. Ingkang kasauran raja. Kabogaan kahayang pamajikan ka Subadra pamajikan anak Arjuna. Leres ai. Gaya mulai no. Terus Teu sadar hidup teh. Sadar kaulah ieu teh bener. Leres ai. wih. Amoy. Aya bagja teh daulat ieu teh. Laras kuat. Maksudna ari hidup apa? Arjuna apa panengahing Pandawa eta teh guru murid saperguruan anjeun. Murid amah kene. Murid ama kene dulur saperguruan anjeun. Ai. Nah kumaha ieu teh eta teh adi saperguruan anjeun. Laras kuat. Tonggoro ka pamajikan Arjuna ka pamajikan saha wae ge teu meunang. Ayo semua salaki mah. Geus boga salaki eta teh. Da kaula mah teu boga ka salakina. Coba tuan. Lain urusan boga jeung teu ka salakina, tapi ieu geus boga salaki. Neraka. Widian kaula maha guru teu moal didina. Ai. Sekaya don. Naon kasebutna kolot nyidinan kanu teu ejreug. Nya tuh. Satiap boga salaki eta teh geus jadi hak batur. Satiap nyokot hak batur eta teh dosa kasebutna. Hayanglah asa umur-umur. Hayang kebanjiran seumur-umur. Hayang apes saumur-umur.
nu penting dosa saumur-umur lamun anjeun ngaheureyan salah pamajik awewe anu geus boga salakeun. Wah, semua tuan. Beralihan bahaya itu. Widian kaula maha guru moal. Atuna widian ae. Saluana. Jol ieu nak kumaha ieu teh. Dunungan teu eceug teh anu diasong-asong. Asong. Kalakah didukung. Daripada teu nikah saumur-umur, leuwih hade teh kawin saumur-umur. Ya. Jeung tibatan kawin ka pamajikan batu. Kecilakal Beralihan. Nah, tega kaula jomblo, leuwih tega jomblo. Jeung tibatan anjeun ngaheureyan awewe anu geus boga salaki. Mending kitu we. jangan we mulai Widian aing moal ngawidian. Wah. Naon Kaula moal ngawidian anjeun moal. naon kasebutna kolot. Naon kasebutna kolot kagugulukeun anu teu eceug. Nah teu bisa digentian ku lain. Loba keneh awewe anu lengo, loba keneh istri anu geulis anu lengo. Kaula leuwih hade kaula jomblo jeung tibatan kaula teu kawin ka Subadra. Allah. Ay. Panglamarkeun Maha Guru penta ka Arjuna, pan Arjuna teh murid salila. Ay. Pamikiran nepi ka heureut kitu. Semua tuan. Emangna Subadra teh batu ali? Rek dipenta ku batur dibikeun. Saja Ay. Wayahna Maha Guru moal. Ay. Batuna salin. Moal. Kekeh kaula bade ngalamar ka Subadra. Teu beunang dilamar, dipaok. Ay. Geus kau sam kolot mah. Ngusap beungeut anjeun. Hah? Ngusap beungeut, eling anjeun. Istighfar. Ampun teu tiasa kaula kaedanan ku Subadra Maha Guru. Erek beunang dicarek apa moal kaula moal beunang dicarek. Sakali deui. Erek beunang dicarek moal tiasa Maha Guru nista maja utama. Beunang dicarek moal tiasa. Ai kitu mah kumaha anjeun. Nyidinan lain nyidinan paek kumaha anjeun tuturkeun ka hayang anjeun. Kumaha karep anjeun we. Ngan kade ulah mamawa kaula. Hiji eta ulah nyiwit kulit kemawa daging kalau jadi guru. Kaduana lamun anjeun kekeh peteukeun hayang kawin ka Subadra ti mimiti ayeuna poe ieu jam ieu menit ieu detik ieu anjeun geus lain deui murid kaula. Eureun jadi murid anjeun. Ulah rek ku guru kai sakitu deui baik tuturkeun hawa nafsu sia-sia. Wah. Sudi aing. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya. Ulah hilap. Sabrek.